Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hadirin hadirat ikhwatu iman, para bapak kali ibu sadaya, jamaah pangaosan rahimakumullah. Sadaacan lebet kana materi kajian simkuring nambihan bewara informasi isyarah kabar gembira kanu badai ngiringan nitip jariah kangge di pasantren Kujang kalarasan sim kuring nuju gaduh payunaneun pembebasan lahan kangge perluasan pesantren khususna kangge nambihan bangunan asrama. Luasna tanah kirang langkung 180 batak. Total pangaosna kana 280 jutaan. Sapalih alhamdulillah nuju dikeureuyeun. Jadi kirang langkung sapalih nade pada direngsekeun, mudah-mudahan engal-engal lunas. Bilih aya nu bade ngiring jariah kangge wakaf di pasantren mangga diantos. Bade disanggakeun langsung ka pasantren hatur nuhun sakantenan silaturahim ka ditu. Dititipkeun ka simkuring mangga. Bade dikintun kana rekening ka dipasihan nomerna. Oke, hatur nuhun ka para wargi sadaya jamaah anu parantos ngiring ngabantos perkembangan utamina nambihan sarana prasarana di PPI 109 Kujang. Mudah-mudahan sadaya infak sedekah anu parantos dititipkeun tiasa janten jariah kangge urang sadayana. Para wargi sadaya, Bapak Ibu ikhwatu iman rahimakumullah. Dina salah sawios hadis anu diriwayatkeun ku al-jamaah hartosna sadaya para mukharij itu hampir meriwayatkan ieu hadis. Katampi ti Siti Aisyah radhiyallahu anha. Saur Siti Aisyah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuksiru ayyakula. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna sering upami dina ruku sareng sujudna teh sok ngaos bacaan Allahumma subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Ya ta'awwalul Qur'an. Eta bacaan teh nakwilkeun Al-Qur'an. Rawahu al-jamaah. Kartos Pak. Jajan.
Dumasar kana riwayat hadis anu nembe Bapak Ibu ikhwatu iman minimal aya 2 kesimpulan hukum nu tiasa kurang dicanak. Kahiji salah sawios doa anu sering diaos ku Nabi dina waktos ruku sareng sujud aya anu unggalna subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Osok diaos Pak. Osok. Tara. Kacandra. Nasim kuring nyebatkan salah sawios Bapak Ibu. Naon margina? Margi aosan ruku sareng sujud teh seueur Pak. Teu sarupi. Mungkin anu sering biasana aya anu unggalna subhana rabbiyal azim upami ruku. Upami sujud subhana rabbiyal a'la. Nah aya oge anu unggalna subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Nah upami urang mempelajari riwayat-riwayat hadis anu nguningakeun naon rupi awasan ruku sareng sujud anu biasa diaos ku Nabi kapungkur diajankeun ka para sahabat sadayana pat biasa dibagi menjadi 3 kategori. Hiji aya awasan ruku anu diaosna teh khusus dina waktos ruku teu tiasa dina waktos sujud. Anu kadua ku aya awasan sujud anu khusus diaosna dina nalika sujud teu tiasa dina waktos ruku. Anu katilu aya awasan ruku sareng sujud teh sami awasanana. Tau pami anu diaos dina waktos ruku teu tiasa diaos waktos sujud anu unggalna subhana rabbiyal azim. Nah, samulina anu diaos dina waktos sujud teu tiasa waktos ruku subhana rabbiyal a'la. Atanapi upami dina riwayat Imam Muslim anu katampi ti sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu awasan sujud anu sok diaos ku Nabi oge aya di antawisna anu unggalna Allahumma gfirli dzanbi kullahu dzikkahu wa jullahu wa awalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Masuk eta Pak? Tara. Saya tadi Allahumma gfirli dzanbi kullahu, ya Allah mugi anjeun ngahapunten dosa-dosa abdi sadayana. Dzikahu nu alitna wa julahu nu ageungna wa awalahu nu awalna wa akhirahu nu akhirna wa alaniyatahu anu dilakonan kalayan terang-teranganana wa sirrahu oge anu bari susulumputanana. Eta kandungan doa nembe. Eta oge kalebet diantawis aosan khusus diaos dina waktu sujud. Nah terasa anu katilu tadi aya model aosan ruku sareng sujud teh sami. Teh dibentenkeun dina ruku eta, dina sujud oge no eta. Nah sapertos subuhun kudusun rabbul malaikati waruh. Nah tanapi nu pertama tadi subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Nah terasa anu kadua para wargi sadaya dumasarkan hadis anu tadi nalika Siti Aisyah nguningakeun Rasulullah dina waktos ruku sareng sujud ngaos subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Nah dina akhir hadis tadi ya ta'awwalul Quran eta doa teh mangrupikeun takwilna Al-Qur'an atanapi nakwilkeun Al-Qur'an. Naon tawil teh Pak? Ya, tafsir. Ayat takwil mimpi jadinya. Nah, tafsir mimpi. Tanaon maksud ya ta'awwalul Quran teh? Nah, saur saya disabik dina kitab fikih sunnah.
Anjeunna ngajelaskeun makna yata'awwalul Quran ay ya'malu biqaulillahi ta'ala. Anu dimaksud kuna wilkeun Al-Qur'an teh nyaeta ngamalkeun pidauh Allah Subhanahu wa taala. Pidauh Allah nu mana? Nyaeta ayat fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Nah jantan upami Rasulullah anjeunna tadi saur Siti Aisyah yuksiru sering. Yuksiru itu hartos asalna mah panyeurkeun. Katsir itu banyak, yuksiru memperbanyak. Lamun jumlah memperbanyak, lamun ritme meureun jadi sering. Jadi Rasulullah sering upami dina waktos ruku sareng sujudna ngaos subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma firli. Tabacaan eta teh Pak nakwilkeun Al-Qur'an. Naon maksud nakwilkeun Al-Qur'an teh? Ngamalkeun pidauh Allah nu aya dina ayat fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Surat naon Pak? An-Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Nah jadi ayat katilu surat An-Nasr teh aya piwarangan Allah. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Pek tasbih anjeun. Maha sucikeun ku anjeun. Bihamdi rabbika kalayan muji ka pangeran anjeun wastaghfirhu jeung istighfar anjeun ka anjeunna. Suhunkeun pangampura ka anjeunna. Nah jadi ayat tilu perintah di dieu nya Bu. Hiji dipiwarang tasbih, anu kadua tahmid, anu katilu istighfar. Nah perintah tasbih, tahmid, istighfar dina ayat anu tadi diamalkeun ku Nabi Pak. Perintah tasbihna janten subhanaka Allahumma rabbana. Perintah tahmidna wa bihamdi rabbika janten wa bihamdika. Nah perintah istighfarna wastaghfirhu janten Allahumma firli. Eta maksud nakwilkeun Al-Qur'an. Nah salaresna Bapak Ibu ikhwatu iman, awasan ruku sareng sujud anu nakwilkeun Quran teh pas sanes mung nu eta unggul. Anu biasa ku urang diaos oge Pak, sapertos tadi subhana rabbiyal azim upami ruku, subhana rabbiyal a'la upami sujud. Eta oge nakwilkeun Al-Qur'an Pak. Ngamalkeun pidauh Allah dina Al-Qur'an. Nah hadis riwayat Imam Muslim sareng Imam Ahmad sareng Imam Abu Daud anu katampi ti sahabat Uqbah bin Amir. Sahabat Uqbah bin Amir nyarios kieu, lama nazalat fasabbih bismi rabbikal azim. Nalika lungsur ayat fasabbih bismi rabbikal azim. Surat naon Bu? Pak, surat naon? Fasabbih bismi rabbikal azim. Atosan itu ayat terakhir. Taluk. Taluk gelah miterenya. Surat Al-Waqiah, Pak. Oh, jeneng. Surat Al-Waqiah, surat Al-Haqqah, akhir ayatna sami. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaq'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah. Katalar Pak? Katalar siga namanya, tapi ditaruh setengah walar tadi. Ya. Nah surat Al-Waqiah engke dugi ka akhir ayatna ayat ka-80 genep fasabbih bismi rabbikal azim. Atanapi aya oge dina ayat ka-74 pami telepat. Fasabbih bismi rabbikal azim fala uqsimu bimawaqi'in nujumna seterusnya. Nah dina Al-Haqqah ge sami. Al-Haqqah mal
haqqah wa ma adraka mal haqqah. Teras engke ayat ke-52 fasabbih bismi rabbikal adzim. Nah margi upami urang nitenan surat Al-Waqiah sareng surat Al-Haqqah Pak eusi kandunganana teh sami eta teh nyaritakeun bab kiamat. Pan waqiah haqqah teh nama lain dari hari kiamat. Ngawitan sami nerangkeun tilu kelompok manusia. Upami dina surat Al-Waqiah mah aya ashabul maimanah, teras aya ashabul mas'amah, teras aya as-sabiqun as-sabiqun. Nah teras engke di akhirna di pungkas ku penjelasan Allah mengenaan apa itu Al-Qur'an. Fala uqsimu bima waqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna adzim innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahharun tanzilum mir rabbil alamin. Nah akhirnya terus fasabbih bismi rabbikal adzim. Nah surat Al-Haqqah ge mirip Pak. Dina surat Al-Haqqah mah sanes ashabul maimanah ashabul mas'amah, tapi ashabul yamin sareng ashabus shimal. Fa amman utiya kitabahu biyaminihi, teras aya wa amman utiya kitabahu bisyimalihi. Nah kadituna sami ngeunaan Al-Qur'an fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun innahu laqaulu rasulin karim wa ma huwa biqauli sya'irin qalilan ma tu'minun wala biqauli kahinin qalilan ma tadakkarun tanzilum mir rabbil alamin. Al-Qur'an eta teh Pak dipungkas sami fasabbih bismi rabbikal adzim. Nah saur Uqbah bin Amir nalika lungsur ayat fasabbih bismi rabbikal adzim qala lana Rasulullah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna miwarang ka abdi sadaya ij'aluha fi ruku'ikum, jadikanlah ayat itu menjadi bacaan ruku kalian. Nah teras walama nazalat ketika turun ayat sabbihisma rabbikal a'la. Surat apa Pak? Al-A'la gampil ya nya. Surat Sabbihis. Tanalika lungsur ayat sabbihisma rabbikal a'la qala lana Rasulullah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miwarang ka kami ij'aluha fi sujudikum, jadikeun eta ayat teh bacaan sujud aranjeun. Para wargi sadaya Bapak Ibu, nalika Rasul miwarang harita ka para sahabat jadikeun ayat fasabbih bismi rabbikal adzim bacaan ruku, ayat sabbihisma rabbikal a'la jadi bacaan sujud, tangtos maksudna Pak henteu langsung copy paste. Jadi ayat itu teh dibaca langsung nuju ruku fasabbih bismi rabbikal adzim, nuju sujud sabbihisma rabbikal a'la, sanes kitu maksudna. Tapi amalkeun ta eta ayat teh. Panari fasabbih sareng sabbihis teh sami nya, perintah Allah. Sami sareng fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir dina surat An-Nasr. Allah sami miwarang fasabbih bismi rabbikal adzim, pek sucikeun ku anjeun pangeran anjeun anu maha agung. Nah perintah Allah pikeun tasbih ka Allah nu maha agung teh janten aosan subhana rabbiyal adzim. Nah teras perintah Allah sabbihisma rabbikal a'la, tasbihkeun sucikeun pangeran anjeun anu maha luhur, diamalkeun Pak janten aosan subhana rabbiyal a'la. Tak kitu maksud ya ta'awalul Qur'an teh. Nakwilkeun Al-Qur'an, ngamalkeun isi kandungan Al-Qur'an. Nah salajengna Bapak Ibu ikhwatul iman, ketika dina hadis anu tadi disebutkeun ayat fasabbih bismi rabbikal adzim sareng sabbihisma rabbikal a'la diamalkeun janten aosan subhana rabbiyal adzim sareng subhana rabbiyal a'la. Nah ieu teh Pak tiasa janten dalil anu ngiatkeun hujjah yen aosan ruku sareng sujud anu unggalna subhana rabbiyal adzim sareng subhana rabbiyal a'la teh teu kedah ngage wa bihamdihi.
Pan sok ayanya punten. Sok aya anu ngaos subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Bapak sok ngaos? Kunaon tara? Ibu sok ngaos wa bihamdihi tara, Bu? Takunaon cenah nu sanes sok ngangewa bihamdihi atanapi anu ngangewa bihamdihi naon alasanana. Salaresna Bapak Ibu aya dalil nanya, Pak. Bu, anu ngangewa bihamdihi aya riwayat hadisna. Dina kitab Sunan Abu Daud. Katampi ti sahabat Uqbah bin Amir. Saur Uqbah bin Amir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika anjeunna ruku ngaos subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi salasan 3 kali. Terus nalika sujudna ngaos subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi salasan sami 3 kali. Eta hadis riwayat Imam sahabu Pak Abu Daud. Nah, tapi nya saur Imam Abu Daud anu ngariwayatkeun ieu hadis biasa oge ditinggal dina kitab Aunil Ma'bud. Aunil Ma'bud teh syarahna Sunan Abu Daud. Syarah teh upami Quran mah patafsirna teh. Nah, dina kitab Aunil Ma'bud diuningakeun saur Imam Abu Daud kieu, wa hadhihi ziyadah jeung tambahan ieu, maksud tambahan ieu naon? Nah, tambahan kecap wa bihamdihi. Tambahan ieu teh nahafu ala takuna mahfudzoh. Kuring mah rada hariwang. Nakhaf itu takut khawatir kalau ini tidak mahfuz. Naon maksana tidak mahfuz, Pak? Tidak terjaga kesohihannya bahwa wa bihamdihi itu adalah bacaan yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta maksud mahfud. Kunaon Imam Abu Daud merasa khawatir hariwang? Margi dina hadis-hadis anu sanes mah Pak. Awasan subhana rabbiyal azim sareng nu a'la teh henteu ngange wa bihamdihi tah gitu. Jadi so Imam Abu Daud kuring make rada hariwang cenah bisi wa bihamdihi teh sanes ti Nabi tah gitu. Eta maksud mahfud nya. Sanes mahfud MD kan. Nah, eta hadis riwayat Imam Abu Daud. Ada kekhawatiran kata Imam Abu Daud kalau bihamdi itu bukan dari Nabi. Terus aya oge riwayat Imam Ad-Daruqutni dengan jalur periwayatan sanadnya sampai kepada sahabat Hudzaifah Al-Yamani, satu yang kedua sampai kepada sahabat Abu Sa'id Al-Khudri. Nah, tapi dina 2 jalur periwayatan tersebut aya 2 rawi anu masuk kategori rawi yang dhaif. Satu aya namina Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Laila, terus anu kadua Siri bin Ismail. Keduanya adalah rawi yang dhaif. Nah, jadi secara sanad kualitas hadis anu nerangkeun subhana rabbiyal azim sareng a'la nu ngangge wa bihamdi teh hadisna teu sahih, Pak. Upami riwayat Imam Ad-Daruqutni, minimalna lamun dina riwayat Imam Abu Daud meragukan tambahan wa bihamdi. Nah, salajengna, nah tadi simkuring nyebatkeun subhana rabbiyal azim sareng a'la mangrupikeun pengamalan tina ayat Al-Qur'an ieu tiasa janten dalil anu ngiatkeun yen doa eta teh henteu ngangge wa bihamdi. Pan kieu panginten pasok aya anu nyariosnya. Atuh pira kadar oge make wa bihamdihi nepi ka teu meunang. Kitu nya. Gitu. Eta dalil pira kadar. Pira kadar oge. Pira kadar oge ngange wa bihamdihi nepi ka teu meunang. Pancena dina doa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli aya wa bihamdika nya badi dinya. Itu aya wa bihamdi kata. Tapi kunaon cenah nu itu teu meunang make wa bihamdihi. Nah, urang waler, Pak. Upami dina awasan subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika
bihamdika Allahumma gfirli aya kecap wa bihamdika muji ka Allah. Naon margina? Margi dina ayatna oge aya piwarang muji ka Allah. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Nah dina ayatna aya bihamdi rabbika, maka dina bacaan doana ge aya wa bihamdika. Nah sedengkeun dina ayat pasabbih bismi rabbikal azim sareng sabbih isma rabbikal ala perintahna pacekap nasbihkeun Allah. Teu aya piwarang muji ka Allah. Margina dina awasanana teu kedah ditambihan ku pujian tapi cekap ku tasbih. Subhana rabbiyal azim cekap sakitu da piwaranganana oge fasabbih bismi rabbikal azim. Subhana rabbiyal a'la cekap sakitu da perintahna oge sabbih isma rabbikal a'la. Saya tanya Pak. Kahartos? Kahartos Bu? Bu? Ayo Ibu? Kahartos Bu? Kahartos ulah mengal. Cenah kuring mah rek make bihamdihi we resep. Mangga Pak. Mangga moal maksanya Pak. Selama yakin dengan dalilnya bahwa itu adalah hujah yang paling kuat mangga. Ngan sim kuring gaduh alasan sapertos tadi. Keun we bab fikih madanya Pak lazim ada ikhtilaf itu. Asal ulah para saya. Asal ulah para saya terus orang bisa mempelajarinya dalil-dalil sampai paham mengerti mana di antara dalil itu yang lebih kuat dan bisa dijadikan sandaran untuk kita beramal. Mangga nya. Asal ulah para saya we parebut wa bihamdinya Pak nepi ka teu akur. Siga aya dongeng baheula saur Pak Ghazali teh. Aya santri nya debat parebut wa bihamdihi teu anggeus-anggeus Pak. Nepi ka kabawa keur salat. Nu hiji keukeuh kudu make wa bihamdi, nu hiji embung make wa bihamdi. Teu anggeus Pak debatna dibawa kana salat. Kumaha dibawa teh demo keur salat Pak. Kalaresan nu jadi imamna teh sok make wa bihamdi. Keukeuh kudu make wa bihamdi da keur ruku teh Pak ditarikeun bacaanana. Padahal pan awasan ruku mah tarik-tariknya Bu. Sir we asal ka kupingnya, asal kunyemna wungkul gitu ya. Nah lantaran meureun maksanya kudu make wa bihamdihi keruku tepa dibaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi aja ditarikeun. Nah tapi makmumna teh eleh-eleh banyak nu tara make wa bihamdihi moal eleh sarua ditarikeun keruku teh subhana rabbiyal azimi tanpa wa bihamdihi. Tanpa wa bihamdihi cenah. Tayana Bapak Ibu ikhwati iman. Duka leres duka henteu nyapa dongeng. Ngan weureuh teh teh ngajarkeun ikhtilaf beda pendapat dalam fikih lazim ngan ulah nepi ka pasya mangga we pelajari dalil-dalilna. Mana di antara dalil itu yang lebih kuat dan diyakini bisa menjadi landasan hukumnya. Eta bab fikih ibadah. Ayeuna urang ngageser sakedik kana fikih siasah. Naon fikih siasah? Politik. Naon politik teh? Aya politik, aya politiknya Pak. Cek tukang heureuy mah politik teh ngompol dina liang nu leutik. Politik tukang nipu jalma leutik. Nah, fikih siasah. Panaon hubunganana ayat katilu surat An-Nasr tadi jeung bab siasah. Ini berkait dengan etika politik kita sebagai seorang muslim. Itu panduan di Allah. Jadi nalika dina surat An-Nasr Allah miwarang kana bingalangkungan ayat fasabbih bismi rabbikal azim. Bertasbihlah engkau, bertahmidlah engkau, beristighfarlah engkau kepada Tuhanmu
Nabi dipiwarang tasbih ngamaha sucikeun Allah, tahmid muji ka Allah, istighfar nyuhunkeun pangampura ka Allah. Iraha pak eta teh sabada Nabi sareng para sahabat berhasil mencapai kemenangan dalam berjuang menghadapi orang-orang kafir baheula. Pan surat An-Nasr teh latar belakang turunnya kepada Nabi eta Pak. Jadi sebagai panduan ti Allah kumaha sikap anjeun jaga di mana geus berhasil mengalahkan orang-orang kafir dan Islam mencapai kejayaan. Fasabbih bismi rabbikal fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Pan kieu Bapak Ibu upami urang ngaos sejarahnya Pak. Nabi ngawitan diutus sebagai rasul teh dina yuswa sabaraha 40 tahun. Kemudian menjalankan misi dakwahnya kurang lebih 23 tahunan. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. 40 tambah 2 tilu sabaraha Bu? Genep tilu. Nah, makanya Nabi meninggal di usia 63 tahun setelah selesai menjalankan misi dakwahnya, Pak. Tanalika Nabi ngalaksanakeun tugas dakwah di Mekah, upami ningali progres Pak, perkembangan dakwah sampai ningali hasilna selama 13 tahun itu tiasa disebat kirang nyugemakeun Pak hasilna teh. Sakedi ngalebet Islam teh. Benten sareng ke saatos hijrah ka Madinah. Kunaon nalika di Mekahnya tidak begitu nyugemakeun progresnya dakwah Nabi teh. Memang ambotnya Pak tantanganna. Pertama kali Nabi memproklamirkan diri sebagai Rasul, mengumpulkan orang-orang Quraisy di Bukit Sofa waktu itu. Terus nguningakeun yen anjeunna utusan Allah, tugasna memeresnya cara beragama orang-orang Mekah saat harita anu sok nyembah berhala, nganggap berhala sebagai pangeran, sangkan meninggalkan kemusyrikan itu dan kembali kepada ajaran tauhid. Lamun maraneh keukeuh dina kakafiran samodel ki, Allah geus nyiapkeun adabun syadid cenah. Adab anu kalintang beratna jaga di akhirat. Pantelami Rasul nyarios siga kitu, langsung Abu Lahabnya Pak nyangangang. Tabbalaka ya Muhammad alihada jama'tana, cilaka cenah maneh Muhammad nganjang kikian cenah maneh ngumpulkeun kami teh. Pak, pertama kali Nabi memproklamirkan dakwahnya langsung ditentang oleh orang-orang Mekah. Bukan siapa-siapa Abu Lahab desa. Paman anjeun nu pangheulana menentang dakwah Nabi. Nah lamun paman atau siga kitu kumaha batur Pak. Gitu. Nah itu ketika dakwah di Mekah. Terus gangguan, halangan, rintangan. Tidak berhenti menghampiri Nabi dan para sahabat. Dicaci maki, dihina, dilecehkan, diganggu. Namun bahasa kiwari Pak, dipersekusi. Ya. Dikriminalisasi nah gitu Nabi dan para sahabat. Dibully nah, habis-habisan. Nabi pan kandos Pak. Di boikot salami 3 tahun. Gitu. Jangan dipergauli. Ulah diwauhan cenah Muhammad jeung balad-balad. Itu. Di marusuhan, di jaruhan. Tidak boleh melakukan interaksi sosial. Mun bahasa politik ke warima di embargonya Pak. Awas. Tong ngabaturan Muhammad. Terus praktek pengusiran terjadi kepada Nabi sampai Nabi harus hijrah ke Taif. Tapi kurang Taif sanes dihiap malah dikuburan. Hijrah ke Habsyi sampai 2 kali Pak. Habsyi teh mana Pak? Ethiopia, di Afrika, di Mekah buka Afrika ke hijrah Nabi. Sampai akhirnya harus hijrah ke Madinah di tahun ke-13 kerasulan itu. Nah termasuk upaya pembunuhan kepada Nabi tidak berhenti Pak. Orang-orang kafir Quraisynya terusnya berusaha hayang maihan Rasulullah. Sampai ketika di malam kepergian Nabi untuk hijrah ke Madinah bersama sahabat Abu Bakar As-Siddiq, pan upaya orang-orang kafir untuk membunuh Nabi tidak berhenti. Pan pas wengian bade hijrahnya bumi Rasul tetos dikepung Pak orang-orang kafir Quraisy. Nah harita
Rasul miwarang ka Sayyidina Ali supados kulem di tempat kulemna Nabi. Jangan deoh jalma kafirnya, Pak. Nah, terus pas wengina Nabi sareng sahabat Abu Bakar keluar dengan izin dan kuasa Allah, Pak, jelema-jelema kafir anu kur ngagimung payunan bumi Rasul teh tininggalieun Nabi sareng sahabat Abu Bakar keluar. Aya nu nyebatkeun beunta mah beunta ngan teu nempoeun cenah jalma kafir teh. Ayeuna nyebatkeun ujug-ujug sare we tibranya pas Rasul keluar teh. Tai anu dimaksud dina surat Yasin wa ja'alna mim baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Kami ngajadikeun di hareupeun maranehanana jalma-jalma kafir di tukangan jalma kafir teh sadda penghalang, Pak, dinding benteng. Fahum la yubsirun nepi ka eta jalma kafir teh teu narempoeun cenah ka aranjeun. Tamatak ayat ieu teh, Pak, sok dipake jimatnya. Ku sawareh mah eta teh. Lamun hayang boga aji halimun. Di mana orang rek ngaliwat ulah katempo ku batur nya tawa urang aya di dinya teu katempoan batur sok cenah baca ayat eta. Wa ja'alna mim baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Ngan dibaca ku urang mah anger katemponya, Pak. Da urang mah sanes nabi atuh. Nah, hijrahlah Nabi ke Madinah. Saatos Nabi sareng para sahabatnya di tahun ke-13 kerasulan itu hijrah ke Madinah, apakah kebencian orang-orang kafir Quraisy berhenti, Pak? Tidak. Apakah permusuhan orang-orang Mekah kepada Nabi atasan? Saatos hijrah terus, Pak, eta teh di perangan Nabi teh. Pancek urang mah nya, Pak, cek urang. Geus pindah ieu lah keun we antep eueuh di lemur urang. Tenang we urang mah gitu ya. Pan Mekah Madinah teh, Pak, jarakna sanes Ciamis Tasik. Ya. Mekah Madinah itu ibarat Jakarta ke Semarang. Kurang lebih 450 km. Cek urang malah geus antep geus eueuh di lemur ieu nya. Teu ngaganggu urang. Tapi henteu kitu, Pak. Terus Nabi sareng para sahabat tos hijrah ka Madinah oge diudak ku jalma-jalma kafir Quraisy tiga. Ngan bentenanya, Pak, nalika Nabi sareng para sahabat sudah hijrah ke Madinah, ketika diganggu oleh orang-orang kafir Quraisy, nah geus di Madinah mah tidak diam Nabi teh, Pak, ngalawan. Benten sareng waktos di Mekah. Pan di Mekah mah di kitu kieu oge nya calik we Nabi teh. Tidak ada perlawanan. Cek basurna digulang gaper oge kumaha harap maneh lah. Moal ngalawan. Ada cerita Nabi nuju sujud pan disimpenan pejit onta pa di Mekah nya. Ah teh dilawan. Darek ngalawan kumaha nya, Pak. Teu boga kakuatan eueuh batur. Nah, setelah hijrah ke Madinah mah gangguan-gangguan yang datang menghampiri umat Islam, norek ngaganggu dakwah Islam dilawan ku Nabi. Makanya dalam sejarah selama 10 tahun Nabi mengembangkan dakwah Islam di Madinah, banyak terjadi peperangan antara kaum muslimin dengan orang-orang kafir itu. Dikawit perang Badar tahun 2 Hijriah, perang Uhud tahun ke-3 Hijriah, ada perang Ahzab atau perang Khandaq akhir tahun ke-4 awal tahun ke-5, aya perang Khaybar, aya perang Mu'tah, aya perang Tabuk dan sebagainya. Pan di Mekah mah aya perintah perang, Pak? Teu aya can aya perang di Mekah mah. Da ayat yang memerintahkan perang waqatilu fi sabilillah alladzina yuqatilunakum itu adalah ayat Madaniyah dan perintah itu terjadi setelah Nabi hijrah ke Madinah. Nah, jadi terjadi konflik itu. Nah, akhir konflik itu adalah ketika Nabi dan para sahabat berhasil menaklukkan kota Mekah tahun ke-8 Hijriah. Nah, sehingga Madinah dan Mekah yang menjadi simbol kebesaran bangsa Arab, kota penting di Arab waktu itu, berhasil dikuasai oleh umat Islam. Mekah anu tadinanya, Pak, jadi tempat tantangan dakwah yang begitu sangat berat bagi Nabi dan para sahabat. Bagaimana merasakan diusir, diintimidasi, dicaci maki, diganggu begitu hebatnya.
di tahun ke-8 Hijriah Mekah takluk Pak di bawah kekuasaan umat Islam. Orang-orang Mekah banyak yang masuk Islam. Simbol kemusyrikan dihancurkan. Berhala-berhala anu aya di Ka'bah kan ku Nabi dikaluar-kaluarkeun. Jumlahnya lebih dari 360 berhala. Itu simbol kemenangan Islam di Mekah. Tegaknya kalimat tauhid dan hancurnya kemusyrikan. Dugi ka Nabi nyarios laqad ja'al haq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Sungguh kebenaran telah datang dan kebatilan telah hancur. Innal batila kana zahuqa. Dan sesungguhnya kebatilan itu akan hancur sehancur-hancurnya. Nah, iya anu dimaksud Pak ku surat An-Nasr tadi. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Di mana geus datang pitulung Allah wal fath dan kemenangan, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Teras anjeun ningali jalma-jalma maksana urang Mekah harita banyak dipimpin ku Abu Sufyan arasuk Islam kabeh afwaja dengan berbondong-bondong. Jadi nu harita ketika Mekah ditaklukkan yang masuk Islam bukan cuma Abu Sufyan gegedena unggul Pak, dituturkan ke orang-orang Quraisy. Dan disitulah orang-orang Mekah Pak mulai yakin, dan yang tadinya rada ragu teh semakin yakin kalau Muhammad itu memang utusan Allah. Naon sababna? Sabab orang-orang Mekah ningali ketika Nabi masuk Ka'bah kemudian menghancurkan berhala-berhalanya, nurek ngaganggu Ka'bah tepan dalam sejarah tidak pernah aman hidupna. Ada Raja Abrohah baheulanya ketika tahun Nabi lahir itu disebut tahun gajah, datang ke Mekah hayang ngancurkeun Ka'bah. Kumaha nasibna Pak? Paraeh pan kabeh. Faja'alahum ka'asfim ma'kul itu. Wa arsala alaihim tayron ababil. Dibaledogan di luhur ku manuk ababil nepi ka awakna kabeh pahancur tinggal tulang belulang saja seperti daun-daun yang habis dimakan ulat. Itu nasib orang yang mau mengganggu Baitullah. Nah, tapi cenah nalika Rasul sareng para sahabat tahun ke-8 Hijriah dengan 10.000 pasukan datang ke Mekah, Pak, terus ngancurkeun nu aya di Ka'bah berhala-berhala itu, teu kumaha aman-aman wae. Nah, maka orang-orang Mekah yakin, oh lamun kitu berarti Muhammad teh bener utusan Allah. Da saha wae nu hayang ngancurkeun Ka'bah mah moal salametnya, Pak. Tapi Muhammad mah salamet. Nah, disitulah orang-orang Mekah yakin, lamun itu bener Muhammad teh utusan Allah, maka yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Nah, karena alasan inilah, Pak, Mekah berhasil ditaklukkan, orang-orang Mekah banyak yang masuk Islam, simbol kemusyrikan dihancurkan, Islam mencapai kejayaan, maka disitulah Nabi dipiwarang fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. Bertasbihlah engkau, pujilah Tuhanmu, dan beristighfarlah kepada Allah. Nah, jadi perintah tasbih, tahmid, sareng istighfar teh dalika Rasul sareng para sahabat berhasil mencapai kemenangan di Mekah. Nah, lamun ayeuna mah bisa jadi panduan banyak. Kalau ayat itu kita kontekstualisasikan dalam kehidupan berbangsa bernegara di negeri kita Pak hari ini, maka ayat katilu surat An-Nasr pasabih bihamdi rabbika wastaghfirhu teh eta mangrupikeun panduan ti Allah ke urang Indonesia Pak, kumaha carana mensyukuri nikmat kemerdekaan dah gitu Pak. Jadi nalika negara orang geus merdeka kudu kumaha sikap urang teh. Nah, saur Al-Qur'an mah tadi pasabih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Sok tasbih, tahmid, istighfar. Jadi lamun setiap tanggal 17 Agustus banyak anu tahun 2022 ayeuna geus sabaraha tahun? 77 tahun saur Al-Qur'an mah sok tasbih aranjeun urang Indonesia, tahmid, puji Allah, istighfar ka Allah ta'ala Pak memperingati HUT RI teh gitu. Versi Al-Qur'an mah nya. Ya, aya teh setiap tanggal 17 Agustus tasbih, tahmid, istighfar.
Nah jigana sama tahmid masuk ayahnya Pak. Ari tahmid teh naon? Nah, ngaos alhamdulillah. Ari aosan alhamdulillah diucapkan sebagai tanda syukur. Syukur sababna orang kenging kanikmatan. Nah, jadi sok ayapannya dina ngareah-reah HUT RI teh dalam rangka mensyukuri nikmat kemerdekaan. Nah itu. Rada mengesahna. Ingat ke Allah gitu nya. Syukuran. Dan memang layak itu. Sebab kemerdekaan yang diraih bangsa kita itu tidak semata-mata hasil perjuangan para pahlawan dahulu, Pak. Bukan menafikan bagaimana mereka berjuang memerdekakan negeri ini, bukan. Tapi itu tidak semata-mata. Artinya apa? Di luar itu ada kuasa Allah, Pak. Anu ngabantuan, anu nulungan negara orang nepika bisa terbebas dari penjajahan Belanda dan Jepang waktu itu. Tak itulah Nasrullah. Pitulung Allah. Dalamun ngandalkeun kekuatan fisik orang Indonesia baheula yang harapan Belanda jeung Jepang Pak 3,5 abad ku Walandanya, Jepang 3,5 tahun. Padahal mereka waktu itu sudah siap dengan senjata modern. Terus aya bedil Pak. Aya bom, aya pesawat tempurnya baheula. Ari orang Indonesia make naon? Bambu runcing. Cik, ahli strategi perang mana Pak anu bisanya menyimpulkan bahwa bambu runcing itu pasti bakal bisa melehkeun bedil jeung bom. Tapi akhirnya bisa merdeka. Belanda takluk, Jepang takluk. Naon sababna? Nasrullah, pertolongan Allah. Margina jujur. Para pendiri bangsa kita dalam mukadimah Undang-Undang 45 itu atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa negara kita bisa merdeka. Sami Pak kapungkur Nabi sareng para sahabat ketika berjuang mereka bisa menang berhasil bukan semata-mata hasil jihad mereka dengan fisik dan emosinya, dengan pengorbanan jiwa dan raganya, tidak semata-mata, bukan menafikan kerja keras para mujahid, bukan, tapi di luar itu ada kuasa Allah Pak. Data ditulungan ku Allah mau buat teuing menang buat teuing. Mangga sekurang baca sejarah. Seueur kasus-kasus peperangan yang terjadi antara kaum muslimin dengan orang-orang Mekah, itu jumlah kekuatan tidak berimbang, Pak. Contoh kasus perang Badarnya. Perang Badar tahun ke-2 Hijriah, umat Islam sabaraha jumlah pasukan apa? 313. Tilu hiji tilu. Nya, teh lamun kiwari mah Pak aksi 313 Badar teh nya. Nah, diturutan ku aksi 2 hiji 2 baheula di Monas. Nah, perang Badar dengan 313 pasukan menghadapi orang-orang kafir Quraisy yang jumlahnya 1000, Pak. Lamun duel mah hiji banding 3 nguntuk gitu. Senjata yang disiapkan umat Islam teramat sangat sederhana. Kuda we ngan boga 2 siki, ontangan 70 siki. Sesana malah lempang Pak pasukan Nabi. Orang-orang Mekah siap dengan senjatanya. Kendaraan berperangnya sudah lengkap. Mun bahasa kiwari mah Pak di atas kertas dieleheun umat Islam. Lemah. Aya nu dimaksud dina surat Ali Imran ayat 1, 2, 3 pemitu lebat. Walaqad nasarakumullahu bi badri wa antum azillah. Dan sungguh kami kata Allah telah berhasil geus nulungan aranjeun iraha bi badrin waktu perang Badar baheula wa antum azillah di mana saat itu kalian ada dalam keadaan hina. Hina teh maksudnya tadi jumlahna saeutik senjata saaya moal pimeunang. Margina harita Nabi oge Paknya secara manusiawi sebagai naon panglima perangnya ningali kekuatan orang-orang kafir siga kitu aya para sahariwang kecenah urang teh bakal menang moal ieu. Tapi aya riwayat hadis Pak anu ngingatkeun Nabi waktu itu berdoanya dengan sungguh-sungguh kepada Allah. Ngangkat panangan luhur ka cida Pak sambil bergetar tubuhnya. Malah doa na oge ada semungan camun cek bahasa Simkuring bapaknya. Ya Allah cenah lamun anjeun henteu ngelehkeun jalma-jalma kafir, terus kami kaum muslimin teu dimenangkeun, maka engke moal aya nu ngaibadahan anjeun saurang oge di ieu bumi.
Jadi mun ceuk urang mah Pak, mah enggak teu langkung saria rek dimenangkeun abdi atawa rek dialehkeun cenah. Mun menang insyaallah Islam jaya sampai ke depan. Lamun eleh moal aya nu ngaibadahan anjeun gitu. Nah, surah Abu Bakar Nabi dengan sungguh-sungguh berdoa seperti itu, nepi ka solendangna Pak lagrak berulang kali nyaan Pak bergetar. Nah, ieu nu dina surat Al-Anfal ayat ka-8 diuningakeun. Ittastaghitsuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfim minal malaikati murdifin. Ingat nalika aranjeun istighosah ka Allah. Istighosah teh naon? Nyuhunkeun tulung, Pak. Waktu perang Badar tadi khusus Nabi. Fastajaba lakum, taras Allah ngaijabah paminta aranjeun ani mumiddukum, kami geus siap ngabantuan aranjeun bi alfim minal malaikati murdifin, dengan 1000 pasukan malaikat yang datang berbondong-bondong. 1000 pasukan malaikat. Nah, dina surat Ali Imran tadi ayat selanjutnya ayat 1 2 4 pamit lepat. Ittaqulu lil mu'minin. Ingat nalika anjeun wahai Rasulullah pernah berkata kepada orang-orang mukmin, alayyakum ayyumiddakum rabbukum bisalasati alafim minal malaikati munzalin. Nah, teu cukup nalika Allah geus nulungan aranjeun baheula waktu perang Badar lungsurna 3000 pasukan malaikat. Jadi walaranti Allah maparin bantuan kepada pasukan kaum muslimin itu bukan cuma 1000 kata ahli tafsir, tapi sampai 3000 pasukan malaikat. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min faurihim hadza yumdidkum rabbukum bi khamsati alafim minal malaikati musawwimin. Malah cenah lamun aranjeun terus bersabar, lanjut meningkatkan kualitas ketakwaan kepada Allah, terus datang musuhnya tiba-tiba nyerang aranjeun, tong hariwang naon sababna? Kami geus nyiapkeun 5000 pasukan malaikat musawwimin, Pak, anu aya tandana. Mun di urang mah Kopassusnya, Pak. Khusus pa ditandaan da 5000 malaikat. Nah, jadi anu lungsur harita ngabantosan Nabi sareng para sahabat waktu perang Badar bukan cuma 1000, Pak. Tapi 3000, bahkan 5000 pasukan bisi kurang keneh geus siap ya 5000 pasukan. Padahal cek urang nyapa teu kudu 5000 malaikat mah nya. 5 ge cekap lah. Tah hiji ge mah. Nah, tapi ku Allah diuningakeun kitu, tenang, 5000 pasukan. Jangan naon eta teh Pak bisyarah, Pak, kabar gembira. Wa ma ja'alahu Allahu illa busyra lakum walitatma'inna qulubukum bih. Dan tidaklah Allah menjadikan pertolongan itu, menyiapkan sampai 5000 pasukan malaikat itu illa busyra lakum, supaya kalian gembira, supaya atoh. Walitatma'inna qulubukum bih, oke, supaya aranjeun tenang. Jadi disupport ku Allah tanya Pak, tenang tong hariwang. Sanajan anjeun ngan 313 jalma kafir 1000 nya, senjata anjeun saaya-ayanya, jalma kafir leuwih lengkap senjatana, tenang tong hariwang, kami aya tukangeun aranjeun, Pak. Tah ieu nasrullah, pertolongan Allah. Dan dalam setiap perjuangan seperti itu orang harus yakin, termasuk usaha apapun yang kita lakukan, Pak. Bukan cuma berperang di medan perang, naon urang gawe nu urang dilakonan ketika mencapai cita-cita dan harapan, jangan meyakini itu hanya hasil kerja keras kita sendiri, tapi di luar itu ada kuasa Allah, ditulungan ku Allah. Tayo mesti bersyukur teh kitu. Karena apapun yang kita capai tidak semata-mata hasil kerja keras kita, ada pertolongan Allah, teu ditulungan ku Allah mah moal. Jalma usahanya itu, hayang jadi jelema beunghar, rajin getel usaha bakso. Tapi yakin di luar itu ada kuasa Allah. Da teu dibeungharkeun ku Allah mah moal beunghar, yakin? Aya jalma usaha ti isuk jedur nepi ka sore, jeder peuting, jedir subuh, jedur deui. Kurang peuting digawe teu eureun-eureun, Pak. Anger we teu loba duitna teh nya. Gitu. Di luar itu ada kuasa Allah. Nah, bangsa orang kayak gitu. Ketika merdeka bukan semata-mata hasil perjuangan para pahlawan. Ada kuasa Allah, itulah nasrullah. Mata layak mensyukuri nikmat.
Nangan kadituna dina surat An-Nasr tadi. Salian ti urang di piwarang tasbih ngamahasucikeun Allah, terus tahmid muji ka Allah sebagai ungkapan rasa syukur itu, urang nu katilu di piwarang istighfar, Pak. Kunaon di piwarang istighfar, Pak? Geus meunang nikmat di piwarang istighfar. Pan lamun ngucapkeun syukur alhamdulillah mah rada pantas peuneun cek urangnya, Pak. Kan orang teh geus bahagia senang sigake kunaon kudu istighfar. Nya istighfar naon? Panari istighfar teh nyabu upaya kita memohon ampunan kepada Allah lantaran urang ngarasa boga dosa. Cik urang menang nikmat dosana naon nya? Nah, pamirsa ahli tafsir Pak khusus kangge Nabi sareng para sahabat saat harita kenapa kalian disuruh untuk beristighfar, mohon ampunan kepada Allah? Bisi baheula nalika anjeun keur berjuang ngabela agama Allah teh sok rajeun kurang sabar menghadapi sulit dan susahnya perjuangan itu. Kurang sabarnya menghadapi beratnya perjuangan itu. Pan berjuang komo di medan perang Pak beratnya apa? Taruhanana nyawa eta teh. Betul-betul harus siap mental eta teh. Kadang geus capek nya can berhasil wae ke cenah Allah terek nulungan urang moal ieu teh kitu nya. Nah itu nepi ka anjeun goreng sangka ka Allah. Surat Al-Baqarah ayat 214. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalau min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu. Apakah kalian menyangka kalian semua akan bisa masuk surga padahal belum datang kepada kalian apa yang dulu pernah dialami oleh orang-orang sebelum kalian? Ditimpanya, kasusahnya, musibah, kasangsaraan, katunggaraannya, kelelahannya di medan perang, Pak. Zulzilu, digoncangkan jiwanya, psikologinya terganggu, Pak. Was-was, hariwang, panu perang gitu, orang teh bakal nepi ka dieu nya sugan umur orang teh. Mata para tentara-tentara di orang ya gitu nya Pak, ketika ditugaskan oleh negara, pamit ka keluarga teh lain pamit isuk rek balik deui nya. Pamit bisi isuk bapak mau balik deui gitu. Harus siap, Pak. Nah itu dizulzul, digoncangkan jiwanya. Hatta yakula rasul walladzina amanu ma'hu. Sampai Rasul dan orang-orang yang beriman yang hidup bersama Nabi berkata, mata nasrullah, kapan datang pertolongan Allah? Cobi Bapak Ibu upami Nabi sareng para sahabat nyarios iraha Allah nulungan urang, itu berarti ujian sangat berat. Tah ieu bisi anjeun suudon teh eta anu kudu istighfaran teh eta kitu nya. Bisi pernah suudon ka Allah, pedah cenah Allah pan janji. Intan surullah hayan surkum, lamun aranjeun daek nulungan agama Allah, ngabela agama Allah, pasti Allah bakal nulungan aranjeun. Tapi urang cenah geus sampai siga ti Allah teh ka mana nya ngantep urang siga. Tah ieu Pak kapunggur kana. Nah lamun ayeuna kumaha urang Pak di piwarang istighfar, da urang mah bukan pejuangnya Pak. Gitu. Urang mah teu pernah memperjuangkeun kemerdekaan itu mah hasil kerja kerasnya para pahlawan, orang-orang tua kita dulu. Orang mah menikmati sekarang mah Pak. Bukan memperjuangkan negara supaya mereka, orang mah termasuk generasi yang hanya bisa menikmati kemerdekaan ini. Nah, seolah sok sing loba istighfar orang Indonesia teh. Kunaon istighfar? Aranjeun geus dibere negara merdeka, tapi kunaon maneh teh? Teu daek we. Tah itu, teu daek syukuran ka Allah, tah minimal itu. Atau salah kaprah dina ngalarapkeun parentah syukur teh. Pan sok aya di urangnya Pak dalam rangka mensyukuri kemerdekaan, eusina naon? Mengkufuri, Pak. Bapak Ibu lamun HUT RI Pak direah-reah aya hiburan ya Pak. Aya permainan, aya babalapan, perlombaan kayak gitu. Mangga itu mah urusan dunianya Pak, sekedar hiburan sebagai euforia, ungkapan rasa gembira yang sangat. Kita sudah merdeka mangga, ngan kade ulah kacampuran ku perkara-perkara anu ngalanggar syariat Allah. Dalam rangka mensyukuri nikmat kemerdekaan, nanggap dangdutan Pak. Artisna berpakaian teu mararantes, anu nontona maraboh Pak. Itu lain mensyukuri Pak, menkufuri. Aya pertandingan turnamen sepak bolanya anu nontona kalah jarudi Pak gitu.
taruhan mana nu meunang. Aya badminton dilombakeun nya Pak mensyukuri nikmat kemerdekaan anu maraina bari lehyarnya nu eleh mayar. Atuh eta mah lain mensyukuri mengkufuri ngaran. Tah di istighfar teh. Umumna negara kita hari ini istighfareun ya teh Pak. Pan geus 77 tahun urang merdeka teh nya Pak. Timimiti 45 baheula nepi ka 2002 teh geus 77 tahun merdeka. Pertanyaannya, sudah merdekakah negeri ini? Disebut can merdeka da geus 77 tahun teh 45 diproklamasikan. Ari disebut geus merdeka urang teh bertanya-tanya, maknya negara merdeka hutangna 7.000 triliun. Beuki dieu beuki loba wae iraha lunas tanya Pak. Makanya geus merdeka teh sumber daya alam kita masih terus dikuasai oleh asing. Naon bedana jeung zaman Walanda atuh baheula, Pak. Perusahaan-perusahaan milik negara kita sudah ada yang dikuasai oleh asing. Makanya geus merdeka masyarakat orang masih keneh loba nu katalangsar. Yang miskin jumlahnya masih puluhan juta, anu nganggur masih loba di mana-mana, malah harus berebut dengan tenaga asing, Pak. Yang tidak lebih bagus kualitasnya daripada orang-orang di negeri kita. Apakah seperti ini negara merdeka? Cik sing areling meureun cik alat gitu nya. Sok sing loba istighfar teh ngurus negara teh gitu, Pak. Aya perintah istighfar teh, Pak. Nah, itu. Sok istighfar negara orang siga kieu teh beuki di lain kalah beuki halus, lain kalah beuki aman. Urusan ekonomi, urusan sosial, urusan politik, urusan pendidikannya. Urusan hukum Paknya urang ngabandungan para penegak hukum di urang pabaliutnya tong ngamankeun batur amankeun seorang anak itu. Jangankan menegakkan hukumnya, para penegak oge harus dihukum eta teh. Apakah seperti ini gambaran negara yang merdeka? Nah, malihan upami sahur Panasir. Uninga Panasir Bapak Ibu? Muhammad Nasir. Tokoh pejuang, tokoh nasional, tokoh Islam juga, bahkan itu aset persatuan Islam dahulu. Pak Nasir pernah bilang begini, tanggal 17 Agustus masyarakat muslim di Indonesia patut bersyukur karena sudah mendapatkan kemerdekaan dengan jaminan legal, formal, konstitusional lewat undang-undang bahwa kita muslim di Indonesia bisa menjalankan syariat Islam. Ngalangkungan piagam Jakartanya Pak, anu baheula sarua dibacakeun ku Soekarno ketika proklamasi itu. Yang di sila pertamanya berbunyi, ketuhanan dengan kewajiban menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Ini adalah hadiah terbesar bagi umat Islam sebagai mayoritasnya penghuni negeri ini untuk bisa menjalankan syariat Islam secara kafah. Ngan Paknya nikmat kemerdekaan siga kitu teh umurna ngan sapoe. Sabab tanggal 18 Agustus 7 kata dalam piagam Jakarta itu dihilangkan. Dengan kewajiban menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya dicabut Pak dari piagam Jakarta itu. Kunaon sababna? Ceunah mah aya usulan ti urang wetan ya Pak. Orang-orang Indonesia bagian timur, lamun dalam piagam Jakarta tetap dicantumkan 7 kata itu, maka kami orang-orang timur tidak akan bergabung dengan Indonesia. Lebih baik kita memisahkan diri saja. Duka bener duka henteu Pak eta teh nya. Ya, cenah gitu. Sebab di kalangan sejarah pun masih diperdebatkan orang timur teh saha atuh teu puguh jelemana nu usul eta teh Pak. Nah, lepas dari perdebatan itu, akhirnya kumaha memang 7 kata itu hilang Pak dalam piagam Jakarta. Nah, akhirnya sila pertama itu cukup berbunyi ketuhanan yang Maha Esa. Tah di dia saur Panasir. Tanggal 17 Agustus kita patut bersyukur, ngan tanggal 18 Agustus urang teh kudu istighfar. Jadi istighfarna teh lain ayeuna zaman Jokowi nya Pak. Di 77 tahun mereka, tahun 45 ge kudu istighfar urang teh. Naon sababna? Kesempatan kita untuk bisa bebas menjalankan syariat Islam itu sudah dicabut kembali kemerdekaan itu.
istighfar tadi. Karena pika ayeuna Pak ingin memperjuangkan Islam lewat undang-undang seperti itu tidak mudah. Di zaman reformasi bala 88 banyak muncul partai Islam, tokoh-tokoh Islam juga banyak muncul. Kemudian mereka siap menjadi aspiratornya Pak, yang menyampaikan keinginan umat Islam supaya mengembalikan piagam Jakarta. Berhasil tuh Pak? Nepi ka ayeuna oge geus sabaraha tahun da reformasi. Bahkan ayeuna mah siapapun masyarakat di Indonesia, termasuk tokoh-tokohnya, para pemimpinnya umat Islam, nu hayang memperjuangkan syariat Islam Pak, harus siap dicap sebagai teroris, radikal, ekstrim, fundamentalis, intoleransi, anti Pancasila, anti NKRI, anti kebinekaan dan sebagainya. Pan gitunya Pak. Itu semakin berat. Tadi deh kudu istighfar deh gitu Pak. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Nah itu panduan Allah berurang. Kumaha carana menyikapi nikmat kemerdekaan ini. Ternyata tidak cukup hanya sampai kepada upaya mensyukuri. Di luar itu harus istighfar. Mungkin orang kalau bakainya salahnya. Tuh bisa minimal can bisa mensyukuri nikmat, can bener nyukuran nikmat teh. Padahal Pak teu bisa syukur karena nikmat we, ieu teh bisa jadi sabab negara moal bener-bener. Ya. Kan itu jaminan Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Kalau kalian bersyukur, kami bakal nambahan nikmat, tapi lamun kufur alias teu bersyukur, ingat siksaku begitu sangat dahsyatnya. Sanes di neraka Pak, di dunia oge jelema anu hirupna teu bener, teu sesuai jeung aturan Allah, teu sesuai jeung aturan hukum, bakal rusak Pak hirupna. Eta. Cekap jeung moderator terus calik. Dalam Al-Quran pertama yang melakukan pembunuhan di muka bumi adalah Qabil terhadap Habil. Kemudian kayak-kayaknya dari Samud. Yang kedua, di zaman Nabi Musa, Al-Baqarah 62 sampai 63, sebutkan bahwa terjadi pembunuhan. Yang membunuh dan yang keluarga terbunuh semua menuntut penagihan. Karena ada Habil yang sengaja direkayasa, yang diambil, kemudian dan sebagainya. Zaman Nabi Musa sudah ada rekayasa seperti itu. Nah, Ustaz mau menjelaskan dalam Al-Baqarah 60 sampai 67 itu hanya Allah membunuhkan siapa yang membunuh dan siapa yang terbunuh. Mau menjelaskan. Itu teh atas jelas, itu Pak Haji kan. Nah, jadi ayat itu wa id qataltum nafsan fadaratum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Ingat ketika kalian pernah membunuh seseorang, lalu kalian berdebat nyaribut saha nu maihan ieu teh. Wallahu mukhriju, akhirnya Allah ngaluarkeun ma kuntum taktumun, apa yang kalian sembunyikan. Jadi dibukakeun Pak, anu disumput-sumput teh ayeuna mah katingali sana, oh geuning kieu kasusna teh. Panu pami surat Al-Baqarah eta memang kaitan dengan sikap orang-orang Bani Israil. Nalika Nabi Musa miwarang mencit sapi ka urang Bani Israil. Terus tedaikeun bannya Pak. Nah itu watak Bani Israil. Seru-seru itu. Sapi anu kumaha cenah, nu qora atawa nu kolot, anu mah jeuna. Warnana kumaha, merah, kuning, hijau. Nu koneng cenah. Kayak cenah eta teh sapi liar atawa sapi menak eta teh. Terus ditatanyakeun mah. Intina manaon? Watak Bani Israil hese diatur, Pak. Padahal ketika Allah memerintahkan Nabi Musa untuk menyuruh orang Bani Israel ditah mencit sapi, eta tujuan apa? Untuk mengungkap kasus siapa dalang di balik pembunuhan itu. Gitu. Cenah engke tenggelekeun dah bagian tina gedeun daging sapi teh ka jelema anu maot ke bakal nyarita tah si eta nu geus mayahanana. Tah itu cara Allah. Intina mah Pak, serapat apapun orang menyembunyikan kejahatan, pasti satu ketika akan bisa terungkap. Aya paribasa geuning
Ya, sepandai-pandainya tupai meloncat akhirnya jatuh juga. Mahma tubtin tudhirhul ayam, sanajan disumput-sumput hiji waktu mah bakal kapanggih. Geus puguh di akhirat mah nya Pak. Geus puguh di akhirat mah pasti bakal katingali. Da CCTV na geleng kapannya. Nah, malaikat Pak teh. Pani dina surat An-Naba inna jahannama kanat mirsada aja. Neraka itu mirsad mencorong tak ka jelema-jelema nu ngalakonan kajahatan di ta ieu cenah santapan urang ke di akhirat. Itu dia pencorong Pak itu. Jadi neraka teh geus mencorong sahanya. Anu bakal jadi objekna gitu nya. Anu bakal jadi sasaran ta ieu cenah jelema-jelema anu engke ku aing dihakan ku neraka teh gitu. Itu mirsadnya. CCTV-na itu Pak. Nah di dunia oge nya kejahatan-kejahatan yang disembunyikan orang itu satu ketika tidak selalu aman untuk dirinya. Pasti akan bisa terungkap dengan cara apapun. Tak itu maksud namanya. Ya, wa makaru wa makarullah. Orang-orang berbuat makar Allah pun punya makar dan Allah lah khairul makirin, sebaik-baiknya yang membuat makar. Cekap ya sakitu anu kapihatur kirang langkung nanyuhunkeun dihapunten. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.